Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para jemaah, Bapak-bapak sekalian, alhamdulillah segala puji bagi Allah yang masih memberikan kepada kita semua yaitu berbagai macam kenikmatan, di antaranya nikmat kesehatan, nikmat umur usia, sehingga kita bisa bersama-sama melaksanakan salah satu ibadah kewajiban kepadanya yaitu ibadah salat maghrib. Dan alhamdulillah walaupun sekarang cuaca sedang hujan deras, semoga Allah memberkahi pertemuan kita kali ini dengan berkahnya turunnya air hujan. Baik, kita langsung saja awali pertemuan kajian rutin pekan hari Selasa ini dengan mengucapkan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk menghabiskan waktu, langsung saja dengan segala kehormatan dan tempat kami persilakan kepada Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban mubarakan. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwallah bibil ma'murati wal istinabil manhiyati la'allakum tuflihun. Wa qad qala ta'ala fi kitabil azizil karim wa huwa afdalul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Al-ayat sadaqallahul azim. Hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama menghadap Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala masih memberikan berbagai kenikmatan kepada kita semua, masih memberikan kesempatan kepada kita semua, dan memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua, sehingga alhamdulillah walaupun dalam suasana atau situasi hujan ya, kita tetap memaksakan diri untuk melaksanakan sholat maghrib berjamaah, dilanjutkan dengan dzikir dan dilanjutkan dengan melaksanakan kewajiban kita yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan rangkaian ibadah yang kita lakukan ada dalam penerimaan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan amal soleh yang kita lakukan ini menjadi wasilah kita mendapatkan rahmat Allah dan dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selamanya tentunya dilimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tak lupa kepada keluarganya, para tabi'in sampai kita sebagai umatnya,
Mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala, kita beribadah kepada Allah melalui berdoa kepadanya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada kesempatan malam ini, demikian pula keluarga kita, saudara kita, muslimin muslimat, mudah-mudahan semua senantiasa diberikan kesehatan lahir batin, panjang umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, segala urusan kita dimudahkan, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita diberikan istiqomahan dalam ketaatan dan diberikan husnul khatimah. Bi barakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Selanjutnya kita doakan pula bila mana ada keluarga kita yang lagi sakit, umumnya muslim-muslimat, mudah-mudahan senantiasa diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala dan cepat diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita bayangkan mungkin ibu bapak kita, saudara kita yang sudah mendahului kita di alam barzah sendiri ya sekalian, apalagi hujan begini. Wallahu a'lam, mudah-mudahan mereka semua senantiasa ada dalam rahmat dan ampunan Allah Subhanahu wa taala, ditempatkan di tempat terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ibarakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terakhir, mudah-mudahan wabah atau fitnah corona ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa melaksanakan aktivitas dengan normal dalam rangka mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Segera wabah ini segera diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibarakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mudah-mudahan doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan yang sama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu lawas nama ayeuna teh nyapaan? Itu laporsi gitu. Atanapi ngalangujar di simut, atanapi sambil ngopi nonton TV, alah raos hujan kieu gitu temaksakeun. Gitu lah, komo di dieu kopina teu aya nih. Aduh gitu. Hujan kieu gericik tara riris.
Tapi alhamdulillah urang sadayana panginten masih diparinan inayah ku Allah, taufik ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang biasa itikaf di Baitullah, itu di tempat paling mulia Masjid Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana kempelna urang di dieu, mudah-mudahan sing janten wasilah urang sadayana tiasa dikempelkeun di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Baik hadirin jamaah Masjid Al-Ihsan rahimakumullah, masih dalam kitab Al-Biharuz Zazirah bi Asbabil Maghfirah, jadi ampunan-ampunan Allah yang diumpamakan kepada lautan yang sangat luas. Nah, yang selanjutnya sebab-sebab atau amaliyah yang dapat kita lakukan dan akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala, yaitu yang selanjutnya adalah al-azan, yaitu melakukan azan gitu. Jadi adzan teh kudu nama pahoyong-hoyong gitu azan. Tah ke adzan teh mangrupakeun panginten naon hiji amal soleh anu naon insyaallah kudu bakal kenging pahala sareng ampunan Allah Subhanahu wa taala. Panginten upami adana senantiasa mengharap ridho Allah, kumaha abi mah adana sorana awon aya nu alus tapi hayang pahala kos nu adan, jawab we adan insyaallah kenging pahala gitu. Jadi adan teh luar biasa lah, komo subuh-subuh ayeuna jam 4 gitu, jam 4 panghulana gitu. Nah, jam setengah ka dieu geus ka masjid itu pahalana. Tasawur Rasul dina hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Nasai, hadisna sahih saur ulama kontemporer. Jadi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, innallaha sesungguhnya Allah, wa malaikatahu dan malaikat Allah, yusalluna meminta ampun ala sopil muqaddim pada orang itu yang sholatnya di barisan terdepan itu terdepan. Lalu siapa lagi? Wal muadzin, itu dan orang yang azan. Sungguhnya Allah itu dan sungguhnya Allah dan para malaikatnya. Kalau Allah merahmati, kalau malaikat meminta ampun, memintakan ampun bagi orang yang sholatnya selalu di sop terdepan wae, itu yang panggilan wae di depan dekat imam. Wal muadzin dan orang yang suka adan, gemar adan, yughfaru lahu mudda sautihi, maka Allah akan mengampuni dosa orang yang adan sepanjang suaranya. Wa yasdiquhu man sami'ahu min radbin wa yabisin, dan yang mendengar baik wayus dan membenarkan kepadanya orang yang mendengarkan baik itu radbin yang tumbuhan yang basah atau yang kering. Maka maksud disebutnya adalah hadis yang lain, jadi bakal jadi saksi itu naon pikeun jalmi anu adan. Walahu mislu ajroman solamahu, dan keistimewaan keutamaan orang yang adan akan mendapatkan pahala sepertikan pahala solamahu, jadi akan mendapatkan pahala ajruman solamahu. Jadi misalnya orang adan daratan jalmi teh sarolat bakal ngikut pahala kitu seueurna teh naon umanaon jalmi anu sumping kana naon adan urang ajruman solamau. Jadi dia akan mendapatkan pahala seperti pahala orang yang sholat beserta dia atau datang karena adan orang tersebut. Terus hadis nusanis ayo dina kitab ieu dina kitab Sarukul Umat Muhammadiyah. Dina kitab Syarhul Ummatil Muhammadiyah itu
hartosna kitab keistimewaan umat Nabi Muhammad SAW. Jadi bagi umat Nabi Muhammad SAW yang melakukan adzan, di sini Dr. Muhammad Alawi Al-Malikil Husna menulis tentang keistimewaan orang yang adzan. Gitu. Jadi adzan teh kedah nama pahoyong-hoyong ya, kecuali geus aya tukang adzan gitu, geus paranti misalnya atawa sorana ye kos abdi teu kuat gitu, lamun adzan teh geus eueuh teuing kakarek adzan tah lamun kitu tetah ngajawab adzan sami insyaallah dapat pahalana ya Pak. Faminha dan dari sebagian keistimewaan atau keutamaan yang adzan itu di dalam kitab Syarh Umat Al-Muhammadiyah dikatakan annal muadzina yashhadu lahu kullu man sami'a sawtahu bil azan. Sesungguhnya keistimewaan untuk orang yang adzan, maka setiap yang mendengarkannya akan menjadi yashhadu akan menjadi saksi gitu. Lahu untuk muadzin kuluman gitu, setiap makhluk yang mendengar suaranya gitu. Nah, seperti kan hadis riwayat Imam Abu Dawud itu an Abi Sa'id Al-Khudri dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sesungguhnya Nabi eta kola ngadau Nabi la yasma'u mudda sautil muadzin, tidak mendengar pada panjangnya suara orang yang adzan naon jinun jin wala insun dan tidak manusia wala syai'un dan tidak sesuatu atau makhluk. Jadi tidak ada suatu makhluk baik jin dan manusia atau makhluk yang lain pohon-pohonan mendengarkan suara orang yang adzan illa yashhadu lahu yaumal qiyamah, maka eta teh bakal jadi saksi engke di hari kiamat. Bakal jadi saksi, oh sieu teh beura teh rajin adzan, itu rajin adzan. Itu makana sur Nabi la ya'lamun nasama binida wasofil awal, sesungguhnya kalau seandainya manusia tahu itu dalam masalah pahala adzan wasofil awal dan sop terdepan sumalam yajidu, lalu dia tidak menemukan itu naon teu kabagean wae dia hareup teh rek adzan teu kabagean wae illa ayastahimu lastahamu alaih, maka sekurang malah untuk naon ngayakeun di lotre gitu ku bakat hayang teh, ku bakat hayang naon ngengingkeun pahala adzan sareng pahala sok pertama lamun teh mah teu kaagehan gitu, ku bakat paseret-seret kabeh hayang hoyong paseret-seret teu jaran hareup teh lain paunur-unur gitu. Urang masuk paunur-unur gitu atanapi naon pahala adzan pahayang-hayang gitu tah mun di lotre cenah gitu. Lamun teh mah terang gitu jeung hoyong kana pahala gitu. Tadi antawisna. Terus jalmi anu adzan sok rajin adzan bakal didoakeun kenging doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, Allahumma arsidil a'immah waghfir lil muadzin, ya Allah berilah petunjuk orang-orang para imam, waghfir lil muadzin dan ampunilah orang-orang yang rajin azan gitu. Azan lah komo subuh jeung hujan gitu, jeung hujan gitu lamun teu maksakeun mah gitu malah anu adzan meureunna gitu adzan. Terus keistimewaan adzan teh bangin sekalian anal muadzina yatrudu bi adzani asyaiton yatrudu bi adzani syaiton. Jadi itu ku adzan teh setan bakal ngajauhan lebihan. Teras di antawisna dina hadis riwayat Imam Ahmad, jadi keistimewaan jalmi adzan teh
wa yastaghfiru lahu kullu ratobin wa yabisin. Jadi makhluk gitu, atau tumbuh-tumbuhan gitu anu naon makhluk tumbuh-tumbuhan kullu ratobin tiap-tiap tumbuhan anu basah kene sareng garing gitu naon eta minta ampun pikeun jalmi anu azan gitu. Wah seueur. Terus dina hadis riwayat Imam Tirmizi, man adzana sab'asinina, siapa orang yang adzan selama 7 tahun muhtasiban mengharap ridho Allah, adzan teh wah geus 7 tahun adzan we pagaweanana teh gitu. Adzan jeung adzan itu kutiba lahu baro'atun minan nar, maka dituliskan orang tersebut bebas dari api neraka seorangnya gitu. Terus adzan teh lain terus adzan ngaleos teh salat gitu sebenarnya, tapi terus adzan teh nya salat gitu. Lamun terus adzan eta mah teh salat mah cenah mah tanda munafik adzan kecuali aya alasan batal beda deui gitu. Gitu. Terus aya dina hadis nu sanes mah kaistibanu adzan teh itu hadis riwayat Imam Ibnu Majah pan Abdillah bin Umar radhiyallahu an, dari Abdillah bin Umar radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adzana snatai asyrota sanatan, barang siapa yang adzan lamanya teh geus 12 tahun Pak adzan we gawena teh, maka wajabat lahul jannah, maka wajib baginya surga, wa kutiba lahu bi ta'dinihi fi kulli yaumin situna hasanah, dan ditulis baginya itu di tiap-tiap hari itu 60 kebaikan, walikul ikomatin, dan tiap-tiap komat salasu hasan 30 kebaikan. Wah seueur ya Pak paladan itu seueur. Wal muadinu yaumal qiyamah ala kasbani min miskin, itu orang yang ada di hari kiamat di atas bukit minyak kasturi, manusia melihatnya dan mengharapkan tempatnya. La yahalumul fajr akbar, tidak akan terkena kaget anu luar biasa ketika manusia kaget kaget pas naon keluar di alam kubur naon di pakubur pas dibangkitkeun seueur. Sauna teras kaistimewaan orang yang adzan teh wal muadzinul muhtasib, orang yang adzan yang karena Allah mengharap ridho Allah, idamata fa inna jismahu mahfudun la yakurudud. Jadi apabila orang yang adzan karena Allah meninggal, maka jasadnya itu katanya dijaga, tidak akan dimakan belatung. Itu tidak akan dimakan belatung. Hadis riwayat Imam Tabrani. Itu al-muadzin al-muhtasib kasyahid al-mutasyahid. Jadi orang yang adzan yang karena Allah seperti kan orang yang syahid yang berlumuran darah, idza mata lam yudawad bi qabrihi, jadi makan belatung di kubur. Wallahu a'lam. Itu seueurnya Bapak sekalian. Gitu. Terus kumaha eta solusina? Lain teh hayang adzan era ku batur, tos tadi sorana cuma geredek. Gitu, lain teh itu hayang adzan tapi suantana teu kiat. Gitu atawa tos aya batur parantina itu sok adzan. Gitu, maka gitu sami insyaallah kenging pahala gitu naon ku ngajawab naon adzan gitu. Saur naon dina hadis riwayat Imam Tabrani, man sami al muadzin, barang siapa yang mendengarkan orang yang adzan, faqala mislama yaqul, terus naon ngajawab adzan, falahu mislu ajri, maka dia akan mendapatkan pahala orang seperti kan pahala orang yang adzan. Jadi itu kayak gini leutik hate wah nu adzan seueur pahalana ari abdi tara adzan kitu tah jawab we naon anu adzan kitu tah eta di antawisna panginten naon kaistimewaan anu
sok rajin adan gitu, sok rajin adan. Tah anu naon teu rajin adan ge sami ari ngajawab mah kitu, ngajawab abadan komo ngadoa kitu naon-naon kan sur Nabi idza qolal muadzin, apabila muadzin mengatakan Allahu Akbar kita jawab Allahu Akbar. Terus summa qala asyhadu alla illallah, muadzin mengatakan asyhadu alla, kita jawab asyhadu illallah. Summa qala asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, muadzin mengatakan asyhadu anna Rasulullah. Qala asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, qala hayya 'alas shalah, maka jawabna la haula wala quwata illa billah. Summa qala hayya 'alal falah, maka ngadangu jawab hayya 'alal la haula wala quwata illa billah. Summa qala Allahu akbar, lalu muadzin mengatakan Allahu akbar. Summa qala la ilaha, muadzin mengatakan kita jawab la ilallah, min qul maka dakhalal jannah, maka insyaallah bakal jadi wasilah urang sadayana dilebetkeun kana surga ngajawab adan teh gitu. Jadi lamun adan Allahu akbar dijawab urang Allahu akbar teu naon teu naon ngadongeng pas adan kalau ngadongeng. Qami as-salatu min naum jawabna teh sodakta wa barorta. Jadi tekeng as-salatu min naum deui as-salatu khairu minan naum. Ulah as-salatu maka jawabna teh sodakta wa barorta. Sodakta tos bener anjeun wa barorta sareng tos nyieun kasayan anjeun. Gitu maksudna geus bener bahwa salat teh lebih baik daripada tidur. Salat itu lebih baik daripada tidur. Maka betul anjeun kumaha Ji? Gitu anjeun geus bener, gitu sodakta bener anjeun. Sodakta kumaha gitu. Mending turun daripada sholat gitu. Tampang itu kenging budget dibalikeun gini, dibalikeun tadi dibalikeun ke sarare komo dibalikeun juga gitu dibalikeun ke SM udang subuh teh naon tadi balik komo dibalikeun juga gitu unak gitu. Eta pengen naon diantawisna urang naon asbabul maghfirah teh sebab-sebab mendapatkan ampun Allah nyata naon urang sadana rajin azan gitu kan waman ahsanu qaulam mimman da'a ila Allah. Jadi sebaik-baiknya perkataan itu yaitu perkataan mengundang kepada Allah. Jadi ada teh ngemutan teh mengundang ke Allah Subhanahu wa taala gitu. Lamun urang teu kiat lamun teu naon adana maka naon jawab adan. Saya tahu sekalian saterasna panginten itu diantawisna panginten naon sebab ampun Allah Subhanahu wa taala itu antosnya eta saterasna salat berjamaah eta mah segera dibahas. Jadi salat berjamaah teh eta teh naon matak gitu naon ngahapus dosa urang sadayana panginten janten usahakeun panginten urang naon kedah senantiasa berjamaah. Terus diantawisna itu asbabul maghfirah teh ghuslul jum'ah gitu naon mandi di hari Jumat gitu pas rek Jumatan ibageula adus Jumat itu eta teh sebab mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ulah rek Jumatan gitu kesa ngoprot teu ibak gitu kalau baueun ka batur. Jadi diantawisna sebab mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala itu ghuslul jum'ah adus di hari Jumat gitu. Enjing keneh mangga lebih sae gitu sabab sur hadis dina hadis riwayat Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an dari Abu Hurairah semoga Allah meridhoi kepadanya qala Abu Hurairah berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallam telah bersabda maniktasala yaumal jum'ah, barang siapa yang mandi itu di hari Jumat, tsumma atal jum'ata,
gitu. Lalu ia bergegas datang untuk melaksanakan sholat Jum'ah. Pasolama kudirolah, maka ia setelah datang untuk sholat Jum'ah itu ia sholat semampunya. Sumaan sota hatayam prigol imam. Lalu setelah itu imam khotib khutbah maka ngaregepkeun teu heureuy. Lalu setelah itu sumayu soli mau, lalu sholat dengan imam Jum'ah, maka gufiro lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra, maka dosanya akan diampuni antara Jumat ini sampai Jumat yang depan. Itu malah ada tambahan wa padola salata ayam diluwihan malahan matilu hari itu. Kamu naon urang rek Jumat ibakeula gitu gerak. Ai urang teh aya rek naon rek kaonangan ka jelema kitu ka jalmi kahajatan ibakeula ari kaonangan Allah teu mani kitu bararau alah komo kesang kitu kalah ka batur deui ngaganggu itu kan sunatna naon ngangge sesengitan ya sekalian sesengitan bajuna pangsaena kitu naon saena deui anu bodas kitu mangga. Dina hadis musanes itu hadis riwayat Imam Ahmad, Imam Ibnu Majah, hadisnya sahih. Manik tasala yaumal jum'ah, barang siapa yang mandi di hari Jum'ah. Sok aya para ulama nu sok niatan nawaitu ghusla lidul jum'ati sunatan lillahi ta'ala, niat abi adus kana manjing poe Jum'ah sunat kana Allah. Nah, jadi sunat mandi naon dina poe Jumat teh bari isuk keneh gitu naon bade naon terus rada siang mah. Manik tasala yaumal jum'ah, barang siapa yang mandi di hari Jum'ah fa asanal ghusla, lalu naon mandinya dengan baik itu bersih, wa tatahhara fa asana tuhur, lalu wudu dengan baik, wala bisa man ahsana siaba, lalu memakai pakaian yang paling baik, paling bersih, wa masama kataballahu min tibin au dhihni akhlihi, lalu ngange wangi-wangian, summa atal masjidah, lalu datang ke masjid, palam yalgo, maka pos di masjid teh heureuy teu ngadongeng pas khutbah teh. Itu walam yufrik bainal isnain, terus naon teu misahkeun itu antara duaan, walam yufarik bainal isnain, jadi teu nyeretkeun batur intina mah itu geus batur ngarepet diseretkeun gitu. Ghafarallahu ma baina wa bainal jumatil ukhra, maka Allah akan mengampuni itu antara naon Jumat ini dan Jumat yang akan datang saminggu tuh. Alhamdulillahnya sekarang upami naon mandi gitu naon di hari Jumat gitu. Itu hari Jumat seueur balana gitu naon. Terus panggil tentang tos-tos gitu salat Jumat sama salat Jumat ge. As-shalawatul khamsi kifaratul lima bainahuna majtanabil kabair, salat 5 waktu itu jadi kifarat dosa selagi menjauhi dosa besar. Wa Jumat ila Jumat gitu, dan Jumat ke Jumat itu akan menjadi kifarat dosa sekalian. Maka sekalian saat dilanjutkan bilih anu diserikeun mangga. Dan sareng imam gitu. Ari imam teh gitu naon pahalana ageung gitu lamun leres gitu. Ai berat imam gitu da upami leresnya gitu sakemampuan panginten insyaallah gitu naon pahalana gitulah ageung sami imam ge gitu ngadapat pahala naon pahala jamaah anu sumping aya pahala naon pahala jadi imam gitu dina bab ieu teh. Dan sekalian kan imam teh memang berat lamun teleres gitu naon teu apal ilmuna gitu berat gitu ari berat naon gitu berat ari adan mah beradan we gitu
Gitu geus ari imam mah resikona memang pahalana besar tapi tanggung jawabna besar gitu. Ngan ulah sieun mau jadi imam geus yang jadi imam gitu tekenging gitu. Janten naon? Janten eta teh upami misal aya anu naon anu leuwih ahli mah misal aya anu leuwih ahli nya serahkeun gitu ulah naon ngahoyong-hoyong gitu ngan misal aya teu aya mah ulah jadi mundur ayo gitu geureugeur paseren-seren Pak mau jadi imam gitu pada dorong gitu kemampuan we gitu ngan misal aya nu ahli ieu qiraatna sae ieu nasae pikina nya gitu mangga diserahkeun gitu kan tanya eta mah teh keng silih seredkeun nu penting mah naon bacaan Fatihahna syaratna naon bacaan Fatihahna leres gitu leres sakemampuan gitu sakemampuan teu matak ngarobahkan hati teu keng sieun mangga gitu oke sawios gitu naon upami ngohoyong-ngoyong ke paseren-seret misalnya itu paseren-seret yang jadi imam teh kurang-kurang nama gitu berat terus anu sorana alus ge hati-hati lamun teu ngaji ilmu qalbu mah gitu kadang-kadang maca Al-Qur'an teh gitu hayang kadenge alus atau sieun bacaanana anyar gitu lamun teu ngaji hate gitu matak lamun jadi imam teh gitu wajar sok aya sifat gitu tapi sampai jadi imam teh niatan karena Allah gitu lamun abdi peureun sok istighfar astagfirullah bisi aya sifat-sifat naon anu kirang hade anu matak karusak karena amal urang astagfirullah istighfar heula gitu naon bisi naon aya sifat-sifat aing teh imam aing teh sorana pangalusna gitu gitu bisi eta kurang-kurang nama gitu naon lamun teu ngaji ilmu kitu gitu sora alus atawa naon jadi bisi lain karena Allah gitu jadi lain ukur jadi imam teh di samping eta kudu mawaroh apa jadi janten kudu mawa roh urang teh itu hate orang teh kudu sakamampuan mah itu sakemampuan we lada kedah diajari kedah sakedah kemampuan imam teh kedah hate teh berarti kudu pang etana ka Allah gitu kudu pang ieuna ka Allah imam teh kan tanggung jawab nungtun gitu nungtun sakemampuan nya lamun geus kemampuan sakitu istighfar astagfirullah Gusti nyangakeun itu ibadah abdi ibadah salat makmum abdi Gusti lamun jadi imam itunya saya nama gitu jadi sanes ukur dohir unggul jadi kudu mawa secara rohaniah itu naon ka Allah berdaya sekedah sakemampuan sakemampuan terus dievaluasi da urang jalmi biasa tapi nya kudu gaduh kadinya gitu kudu gaduh kan aqimi sholat didikkan sholat untuk mengingatku gitu eta imam teh memang lamun pertarosan tadi gede mana pala imam jeung pala anu adan gitu itu imam sarua ageng gitu adan ge agengeun gitu naon nu imam panginten tanggung jawabna ageng gitu tanggung jawabna aya adan mah lepas itu bener ustaznya gitu dan kade panginten naon kekenging jadi mundur berat imam mah geus imam kengi gitu lamun naon nu balelol jeung nu balelol deui nu Fatihahna goreng jeung nu goreng deui sah salatna teu sakamampuan kecuali naon nu jadi imamna balelol gitu naon maca Fatihah teh misalna naon teu puguh lah idina siraat teu puguh cadel gitu imamna aralus paraseh eta cek para ulama fikih teu sah imamna naon anu sok iya teu ieu ayeuna pura mamumna paraseh kitu mah kudu jeung nu sok aya anu kirang eta ge nyareos. Tadi jabarahullah eta anu kapiatul janten di antawisna
amalia matang ngadatangkeun amal soleh teh ampun Allah Subhanahu wa taala naon urang sadayana azan lamun teu gaduh kasempatan kangge adzan sorana awon itu maka jawab anu adzan terus anaon adus dina hari Jumat saena datang paisuk-isukna kan aya urang mah datang pe di kota mah tak geus adzan tak karek jul gitu tah eta gitu di urang mah gitu geus adzan teh can aya wae gitu geus khutbah karek datang pang hareupeun imam khatib salat sunat tinggal halangan gitu riweuh basa kitu anu kapiatur mudah-mudahan manfaatna pangaten mudah-mudahan urang sadaya pasien istiqomah dina kataatan Allah Subhanahu wa taala. Kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Khair yang telah menyampaikan ilmu materinya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Sekian kita akhiri dengan mengucapkan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin dan tasbihul majlis. Subhanallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta